Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal ilma arfa'as sifatil kamaliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Alladzi khassa man syaa'a min 'ibadihi bil ma'athiril hukmiyyah. Wa asyhadu anna sayyidan Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Khassahu Allah ta'ala bi jami'i kamalatil 'ubudiyyah. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri. Sadaqallahul azim. Luar biasa acara nu diayakeun ku urang babakan Cipeuyah. Babakan naon? Bangkong. Cibangkong. Urang babakan Cibangkong. Luar biasa. Kemang api nage teuing beak sabaraheun. Lila ngamplopan kiai luar biasa 30 juta dibejakeun bisa aya fitnah ka Ki Muhyiddin. Majar Ki Muhyiddin korupsi. Ki Muhyiddin mah jelema jujur, ngonangna ge datang ka pasantren kusabab ngareret pasantren uing keur dibangun. Ki Muhyiddin haat, wah imah kudu gede mere kiai ieu. Eta sabab duit kiaina ieu mah teu dipake kana beuteungna, tapi dipake ngabangun pasantren. Kitu. Hidup Ki Muhyiddin. Leutik awakna mah. Luar biasa pangaruhna mah dina. Mata kula sok nempo awak jelema. Nu penting mah awakna, penek asal etana we panjang. Cita-citana panjang. Bener teh? Mudah-mudahan pasantren Ki Muhyiddin simbeuki maju. Sebab boga cita-cita anu panjang, lain kana teu balek we teh panjang-panjang. Sagala rupa nu dikaluarkeun ku urang dieu keur ta'ziman wa takriman kana sasi di Isra Mi'raj geunana Nabi besar Muhammad pasti dibales berlipat ku Allah. Nabet pasti apan matematika Allah. Dengekeun matematika Allah. Urang ngitung 10 cokot hiji 8 10 cokot 5. Eta mah matematika babakan Cibangkong. Matematika Allah mah rumusna kieu aya. Menjaa bil hasanati falahu amsalika. Sajama nu ngaluarkeun hiji kahadean, ngadatangkeun hiji kahadean, maka ku Allah bakal diganti eta hiji kahadean ku 10 gantina. Jadi hiji digantian 10. 10 cokot hiji 18. Apa nu hijina kahadean? Hiji kahadean pasti diganti 10. Jadi nu hiji jadi 10, nu salapan tambahkeun jeung nu 10 gantina. Jadi 18. 10 cokot 2. 28 oon. Apa nu hiji kahadean 10, lamun 2 berarti 20. Sesana 8, jadi 28. Teruskeun awas yang oon deui. 10 cokot 3. 30. Berarti eueuh nu oon tadi mah can ngarti. 10 cokot 4.
40 genep tulekeun 10 cokot 5 55 10 cokot genep 60 4 10 cokot 7 7 tilu 10 cokot 8 82 10 cokot salapan salapan hiji ngarti teh itu sih kan udah ngarti sih teh astagfirullahaladzim belek kene hiji keadaan ku Allah digentian 10 jadi lamun 10 cokot hiji lain salapan panu hijina keadaan jadi gentian ku Allah 10 berarti geus aya 10 sesana salapan hijikeun jadi 18 butaknya alah batan rangkeun ka budak TK sih teh balikan deh da kudu ngarti sih ngaji mah balikan deh Allah diganti 10 jadi 10 cokot hiji teh lain salapan salapan belas panu yana teh 10 lain leungit sia teh kahadean mah jadi ganti 10 ku Allah hiji kan jang sesana jadi salapan tulikan awas yang ngahulang deh ku aing katingali nu teu ngarti naonnya teu ngarti lieur ceuk aing teh mata kula sok cileureun sia teh keur ngaji sing fokus jadi we si Sandi Sandoro si Narji disebut si Sandi Sandoro betul fokus fokus minum aqua heula gitu balikan balikan deh balikan deh 10 cokot hiji tingali 10 cokot 2 28 tingali kokot aing seseting banget kacidanya 10 cokot tilu 37 10 cokot 4 ini kudu kia aing berat-berat kira susah ngerangkan kan urada belet mah 10 cokot 5 55 10 cokot genep 60 10 cokot 7 7 tilu 10 cokot 8 82 10 cokot salapan salapan hiji 10 cokot 10 100 tak itu matematika Allah jadi makin loba maneh ngaluarkeun kahadean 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 makin loba digentianana ku Gusti Allah tong diaminan da geus pasti nu diaminan mah nu can pasti model kieu nu can pasti doakeun pajujun sing asup surga eta mah kudu diaminan da can pasti anu bieu mah geus pasti tiap hiji kahadean nu dikaluarkeun ku urang babakan Cibangkong ku urang Cipeuyah maka bakal diganti ku Allah 10 matak tong make kalkulator jelema mun sok make kalkulator jelema pedit hirup teh kopet bakhil kedekut keket mengkene mereka hese cap jahe ngopet daek ngising mungisang ngopet daek mayor taramayar hayang diajar bareng jeung batur mung undur hayang biak pakaya mung ngaluarkeun bea hayang pangarti alim rugi tajama kitu mah dicacat ku agama jeung ku nagara mun ceuk agama al bakhil aduwullah walau kana abida jalma pedit syatruna Allah sok sanajan tukang ibadah aya di dieu jama rajin salat ka masigi tapi tara zakat boro-boro ku Allah ku jelema geus dimusuhan si tara zakat mah disebut si sok salat anggeus si tara zakat bener teh aya jelema rajin zakat tapi tara salat kumaha jelema nyebutna si tara salat mata Quran ngahijikeun aqimus shalah wa atuz cek tukang ngaji wawna wawu ataf al atfu bil wawi limut lakil jam'i atap ku huruf wawu nuduhkan mutlak na kumpul jadi kudu sinergis ibadah ka Allah jeng ibadah sosial jama alus ka Allah tapi goreng jeng tatanga sholat nage ma ditarima aya jama sholat rajin tapi pasea jeng tatanga lewih titilu poe maka terjadi teritarima sholatna matak awal dongeng jamanu ibadah na alus goreng jeng jelema dan cangka sup ibadah alus goreng jeng jelema mah ibadah na alus dibuktikan ku ritual na alus teh ku praktek kahirupan jeng jelema na hade aya jama ngaji dong di basigit gawe na wiridan tapi jeng tatange teu wawuh tah jelema teh asup jelema alus jelema kitu kaharti kaharti kitu matak alus ya guyub jadi aya tadi aya beja
pang bersatukna di dia urang babakan Cibangkong. Itu bunga turutan kunu sejen. Amin. Itu ari jama anu alus mah tatangga nyeun imah alhamdulillah. Tatangga maju dagang kita senang. Tatangga meuli mobil kita bersyukur. Tatangga meuli mobil alhamdulillah nuhun Gusti. Tatangga abdi geus kabeuli mobil, peupeureuhan abdi can kabeuli, ai tatangga boga mobil mah meureun bisa milu sakali-kali mah ka pasar kana mobilna. Kitu jelema celik putih celak herang mah bener teh. Ieu mah tatangga meuli mobil maneh nyeri huntu. Tatangga nyeun imah maneh nyeri sirah. Tatangga maju dagang maneh muriang. Tatangga meuli parabola maneh meuli paramek. Balen semeureun. Sok aya nu kitu aya. Loba nu kitu loba. Salat da alus iri dengki kene jeung tatangga teu disebut jalma tukang salat. Salat da rajin tapi budak yatim teu diurus teu disebutkeun jelema beragama, disebut tage ceuk Quran jelema nu ngabohongkeun agama. Ara'aital ladzi yukadzibu fadzalikal ladzi yad'un wala yahuddu 'ala ta'amil. Nyaho teu maneh jaman ngabohongkeun agama, ternyata lain nu tara salat nu ngabohongkeun agama teh jaman nu sok menghardik anak yatim, jaman nu teu peduli ka jalma anu miskin. Kitu geuning, kasupe jaman nu salatna ge narakawel sabab alus salatna siga nu nya, tapi ternyata hasil salatna teu ngabuah dina perilaku kahirupan sapopoe. Matak ieu urang bahas ayeuna saeutik. Tong panjang-panjang ngajina sebab panjang jeung ponok amplop geus dibikeun ieu. Piraku sia teh ku panitia rek dicokot deui sia teh. Eta teh disebutkeun borok sikutan ceuk urang Jakarta mah. Mun ceuk urang Sunda mah naon? Pabeulit letah. Geus, ieu mah atuh aya hayang seuri atuh. Hayang tereh ngaji acarana ngayayai lila. Lamun hayang aing lila ngajina cing tereh acarana tong sekolah bating acara samutan cukup pe hiji tinu pangluhurna camat rek geus semo samutan ngayoyoy panitia lila ulah ngaji sadua-dua hiji we cukup ngaji sadua-sadua sia teh opan uing teh na teh kudu balik isukan kudu ngaji deui isuk-isuk emang teu payu aing teh bunga lelentuk nungguan cangkel aing bujur kumaha sih kok hayang lila aing rek naik tadi pes parem rupa-rupa we cing deui acara jolong masok sia jujur siang ya pinuh kia ngadagoan saha sia sok lain GR lain sombong ya marek nanya bisi GR justru hayang bukti ngadagoan saha kita tadi teh geus hayang naeknya uing teh sarua aing geus hayang naek geus kesel aing teh tetep ngalekesekeun lamun aing lain tamu geus nyelenteng-nyelenteng we ngan dinteu teh kada boga etika adhaif kal mayyit kitu itu dalilna ari tamu mah siga mayit ditita ka ieu amsum ka Imam Muhyiddin yes asup heula ditita asup ka muka masjid diuk heula lila heukeun bae da uing tamu tapi aing tamu dipelaku ema aing ge protes tadi mayit si mayit banyak aing kudu naik panggung jam 2 piraku deui gas amburanya jojo nyaritana loma ieu teh nyarita kieu teh hayang eueuh jarak antara jujun jeung urang Cibabakan Cibangkong Sunda boga bahasa loma ai loma teh memperakrab suasana sabab sok aya kadang-kadang jarak antara kiai jeung mustami uing tidak ingin ada jarak makanya tenang saja dulur uing jeung anjeun teh uing datang ka dieu ngan ukur duaan jeung supir tapi ku sabab ka dulur heula kuring ka Bunda Mirfat dirangkas da tadi ngaji di Cimarga kuring sok nyirurukna di PT Ma'rifat Wisata Mandiri kuring mah umroh ge sok sareng Bunda Mirfat sabab umroh jeung Bunda Mirfat teh lain mun naon puas aing mah puasna naon kabeh di udang napak tilas teh nyaan di Madinah batur mah semet Masjid Nabawi we jeung Bake jeung Uhud ieu mah tepi ka Masjid Ijabah tepi ka Masjid Al-Fatah terus muter umroh kadang-kadang sekali umroh teh 3 kali 4 kali
biasana wingan dua kali, ieu mah umroh teh tapi ka 3-4 kali. Jadi keur kuring keur jalma-jalma nu umroh, nu asa nu acara ibadah anyar ibadah anu kakara geus boga hihijina sakalian ongkos mah komo can karuhan datang deui. Alus keur kuring mata kuing oge rombongan sok dibawa ka dieu jauh-jauh oge sok nelepon we ka Rangkas. Sok ngabring we ti Rangkas. Cicingna mah ti ditu pagi-pagi di bandara. Jamaah uing sok milu we ka bunda. Nah, sababna sabab puas begitu. Jadi uing sok nyiruruk teh ka bunda. Jadi uing ayeuna dikawal ku bunda ku putrana tu Asulton ngiring ka dieu. Jadi kuring mata kuring mah da masing teu dikawal ge uing mah bungah we datang ka mamana teh sabab naon? Sabab dulur kabeh oge baraya uing jeung ancene baraya dulur uing teh. Itu apa nini uing jeung nini eceut teh nini. Bener teh? Bener, jadi baraya eueuh saha-saha dutu kuring datang ka dieu rek nepungan baraya uing. Alhamdulillah anu VIP di dieu anu tiketna di luhur tuh. Waduh itu pang tukangna ka tenyo teh nya. Woi, halo. Assalamualaikum. Yo, waya waya waya. Waya waya waya. Kang Jujun. Tukang lalajo berarti sianya. Yes. Acarana peringatan Isra Mi'raj. Ajengan Muhyiddin da jigana lamun Mi'raj mah ti dituna teh lain Isra. Kuna teh Misra. Grasok urang pikiran lamun Misra Mi'raj, lamun Isra ka dituna lain Mi'raj Iroj. Grasok ka diskusikeun di pasantren. Isra mah ka dituna Iroj. Lamun Mi'raj mah ti dituna Misra. Lain Misra sampe di amisan teh. Lamun Isra ka dituna Mi'raj. Lamun Mi'raj ti dieuna Misra. Komo urang dia mah Isra Mi'raj. Ah beki maco. Isra mah Mi'raj. Lamun Mi'raj Isra. Nah, ieu mah rada benar. Isra wal Mi'raj, heeh. Lamun Isra Mi'raj Roj, sabab roh baris najabar hukumna tafkhim, tafkhim teh kandel. Isra Mi'raj, tafkhim, lain Isra Mi'raj. Isra Mi'raj, lain comro atau berarti comra. Geus eta mah kene urang diskusikeun di pasantren. Bener teh lamun Isra ka dituna Mi'raj. Lamun Mi'raj ti dieuna Misra. Sok pangneangan aya teh kalimana Quran anu Isra jeung Mi'raj dihijikeun eueuh. Matak sok urang diskusi eta jadi bahan diskusi di pasantren sok kumangke da hasil diskusina sok watuna naon ari ilmu mah kudu berkembang bener teh ulah stagnan sakikituna we kabelul teh kudu naik seutik kudu motekar supaya set naik ilmu teh nambahan bener ilmu mah makin tambah makin karasa kurang bener teh ilmu makin tambah makin karasa hampang. Hampang ilmu beki nama beki hampang beda jeung harta. Harta mah nambah teh beki berat. Boga mobil we pan hehe SHS teh. Rek HS kolotrak bangsat. Tugu beurit ka garasi teh majar bangsat. Teu tibra HS oge bener teh. Coba lamun harta mah, lamun duit beki loba beki teu tenang. Komo neundeun duitna di imah, tapi boga ilmu mah makin loba makin hampang. Lompat ka mana? Lompat ka mana? Lompat ka ditu, lompat ka di hampang. Sabab dengan ilmu hidup ini terasa mudah, tenang. Lompat ka mana ge? Mun bodo riweuh, bener teh. Jalma bodo kawin. Dasar bodo pamajikan geus ka jero kamar imah cicing we. Cek mitoana teh jangger ka jero atuh pan si Nyai geus ka jero kenging kitu Pak dasar bodo. Hay naon atuh akad eta meunang mah datang ka jero kabeneran ranyangna make kulamu. Ditutupan kulamuna teh dasar bodo ka mana jalan cenah nya ieu. Nu bodo asna naek ka luhur kulamu hees di kulamu atuh ngaganoy ka anak. Di pamajikanna nu geus sare hudang airat ngamang ngagayot. Nagorowok pamajikanna teh ecek inungna teh di kamar sebelah keun bae atuh Nyai da biasana. EPT ngada hadir si kehete di celak celak nanti nanti kena irung bapaknya apa atuh kumah iya nyak celakan cik bapaknya kenbe nyai dah ngengenah nah tak etak itu doh tak inges betak ulas jadi jelma bodoh mah jelma bodoh pan riwe jelma bodoh ngadengnya keterangan fadilah sholat subuh atuh milu tak sholat subuh aider teh sholat subuh kebenaran kebenaran imam nate hafidh Quran maca surat al-baqarah tak
dua rokaat atuh cangkel elekesekeng we. Nah hatena teh paingan padilahna gede dalila. Ari isukna teh salat teh subuh ngan memes salat nanya heula ka imam, imam ka dieu. Ari kamari cenah imam maca surat naon anu panjang teh kamari subuh Al-Baqarah. Naon hartos Al-Baqarah teh sapi bikang cek imam teh. Ari ayeuna bade maca surat naon Al-Fil ayeuna mah. Naon saharos hartosna gajah. Aduh punten imam abdi mah moal salat subuh deui ayeuna mah. Naha maca surat sapi geus sakitu panjang, komo maca surat gajah. Itu teh jelema bodoh teh mata kula jadi jelema bod. Daek ngaraji meh teu bod. Jelema bodoh init ka kota. Uy, barang bae mah asup lift aya tulisan open gede-gede ting co open teh. Mung aing mah sieun tutung cen. Aya Cina rek asup di benyeng ulah ka jero sia tutung cen maneh kulit bodas ya open. Cinana apaleun dah paling ge urang babakan Cibangkong cen. Asup kana lift naek ka lantai 3 eh lantai 3 anu turun urang Irian. Eh berang-berang ya cek aing ge tutung. Itu aing jalma bodoh teh. Mudah-mudahan Allah masihan ilmu wengi ieu ka kuring jeung ka anjeun sadayana. Ibu-ibu, Isra hartina geus ngaleumpangkeun, Mi'raj hartina taraje, alat peranti naek. Jujun Junaedi dia geus Isra Mi'raj, dileumpangkeun ku protokol uing leumpang da geus ditita. Uing naek ka panggung kabeneran nerekel sabab jangkung panggungna, ta ieu Mi'raj ngaranna. Jadi jujun dia ceuk bahasa geus Isra Mi'raj. Malam Jumaah Bapak Isra Mi'raj. Digeroan ku ibu keur nonton TV di patengahan, Bapak leumpang ka kamar, Isra ngaranna. Ranyangna luhur Bapak naek. Ka ibu ka ibu karanyang Bapak Mi'raj eta Isra Mi'raj ceuk bahasa. Ari Isra Mi'raj nu sok diperingati unggal taun ku urang babakan Cibangkong naon? Isra Mi'raj ceuk istilah nyaeta perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi ti Masjidil Haram ka Masjidil ka Sidratul Muntaha bulak-balik. Nah gitu eta Isra Mi'raj nu keur diperingati ku urang di ayeuna. Geus setong diperpanjang eta mah geus. Urang mimitiat ngajina, ngajina urang Isra seutik. Naon Isra teh iseud ka jero. Pertanyaan kahiji, ari Nabi Muhammad Isra Mi'rajna tepi ka mana? Sok sia, mulu rajaban unggal taun sia teu bisa ngajawab. Awas ya. Isra Mi'raj Nabi Muhammad tepi ka mana? Langit katujuh teh di mana? Coba tunjuk. Tunjuk. Uing naik pesawat tengah geduh ka langit. Salah Pak Jujun jawaban? Teu salah, eta jawaban bakal ngondang di pertanyaan. Jawab ku urang babakan Cibangkong mun aya nu nanya, Pak Jujun atawa ka urang babakan Cibangkong anu nanya, ari Nabi Muhammad Isra Mi'rajna tepi ka mana? Jawab ku urang babakan Cibangkong tepi ka Allah. Tepi ka mana? Pak Jujun, jawabanna pasti bener, dijamin 100% bener. Nah bet kitu jujun dionang ku Ki Muhyiddin, nyawing datang ka dieu ka Ki Muhyiddin, manyawing dionang ku urang babakan Cibangkong uing datang ka Cipanas. Berarti pasti uing datang ka di Rasulullah teh Isra Mi'raj di Isra Mi'raj kan ku Gusti. Pasti tepi ka Gusti. Geus teu kudu salah. Titik sagede jebuk. Nabi Muhammad Isra Mi'rajna tepi ka Allah. Hiji tah. Rek diuk mah diuk we teu kudu ngagogorowok ka batur. Kedua, Nabi Muhammad Isra Mi'raj geus tepi ka Allah. Terus urang babakan Cibangkong meni rame kieu memperingati Isra Mi'raj. Pertanyaan kedua, Nabi mah geus Mi'raj ka Allah, ari urang memperingati narek iraha nurutan Nabi Mi'raj ka Allah? Ayo kita nanyana atuh naek saeutik. Nabi geus Mi'raj ka Allah, ari urang rek iraha? Pan lieur tah. Nya Pak Jujun lieur pa Nabi Muhammad ma Isra Mi'rajna make buruk. Ari urang make naon? Make buruk sarua. Nabi Muhammad mah teu hoyongeun anjeunna wungkul nu tepi ka Allah, tapi hayang urang babakan Cibangkong ge tepi ka Allah. Matak Nabi ngahaja uih Mi'raj dipasian oleh-oleh ku Allah. Naon oleh-oleh? Na alat Mi'raj. Na abet nyebut alat Mi'raj pandauh Nabi. As-salatu Mi'rajul mu'minin. Kumaha cenah? As-salatu Mi'rajul ari salat teh alat paranti naekna urang babakan Cibangkong ka Gusti. Jadi urang babakan Cibangkong ge kudu nurutan Nabi Mi'raj ka Allah make alat ngaranna so. Pertanyaan katilu, sok sarolat urang babakan Cibangkong tara? Dur congcong dur.
Dur cong sholatna apa cong dur? Dur cong mah dur beduk ngong adzan cong sholat. Cong dur mah cong sholat lohor karek beres sholat lohor dur beduk asar. Cing uing rek nanya dur cong cong dur. Dur cong mah awal waktu atau kita ari cong dur mah akhir. Lobana nu awal nu akhir. Aya nu sholat lohor jam 1. Setengah 2 can sholat aya. Jam 2 can sholat aya. Setengah 3 masih kene can eling aya. Nu sholat nambelang betong aya. Nu tara sholat aya. Hadir di dia hadir. Aya jelemana aya. Kabeneran. Dangukeun ku cepil jalmi nu tara sholat. Sopanting aing kan nu tara sholat mah. Kan nu tara sholat makin ngomongna dengekeun ku gegebir sia. Aya nabi bis ngumpulkeun sato. Sato nu bisa dikumpulkeun ku nabi ngaranna nabi naon nu bisa ngomong jeung sato teh? Sulaiman. Dikumpulkeun sato teneng ku Sulaiman mah ditaros ku nabi Sulaiman mah. Hayam ditanya, "Yam, kok?" Cager, kokok. Mane sok syukuran ka Allah kokok kok. Kumaha syukurat mane kokok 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 kokok. Urang babakan Cibangkong mah ngarti, hayam mah apaleun. Nabi Sulaiman mah ngartieun ceuk hayam teh kieu. Nuhun Gusti abdi ku Gusti tos dijieun hayam untung teh dijieun ucing kadengan ku ucing wow. Nah cing ngomong katuk ngamuk katuk cing uing ngabunga we jadi hayam pan hayam aya soto na soto ayam pan awa soto kucing mane sok syukuran tara cing oh sok kumah syukurat mane nuhun Gusti abdi dijieun ucing untung teh dijieun ba teh dijieun anjing kadengan ku anjing huk tong ngamuk katuk nying uing ngabunga we jadi ucing ucing mapan sare dina kasur kadang-kadang dikekupan ku dunungan mane mah sare di luar kahujanan kaanginan aya bangsat ngagogog bangsatna boga bedil ditembak beja dulu mane mane sok syukuran tara nying sok kumaha syukuran mane nuhun Gusti abdi dijieun anjing untung teh dijieun bagong kadengan ku bagong bagong malik ka anjing naon si anjing mawa aing si anjing siapa siapa tu anjing sok aya nu kikituan di dieu aya eureun-eureun eta nu sok kitu teh kalakuan bagong teh tong ngamak atuh cenagong uing mah bunga we jadi anjing uing mah nah imane naon atuh nyebut aing mawa aing geus bagong ulah sok kitu cek Nabi Sulaiman uing nanya sok syukuran mane osok kumaha syukuran mane nuhun Gusti abdi ku Gusti geus dijieun bagong untung abdi ku Gusti teh dijieun jadi jalma nu sok ninggalkeun salat. Jadi kesimpulanna jalma nu tara salat teh darajatna sarua jeung sing tarik ngomongna sarua jeung kadengekeun bagong. Ari pajujun ngagroan sanga groan nu tara salat. Lamun aya di dieu nu tara salat mending ngadua sia maneh ka Allah Gusti mending dijieun bagong abdi. Serius, sabab bagong mah paeh mah ditanyana naon di hareupan Allah? Manusa maot nu panggeulana ditanya di hareupan Allah dina poe kiamat salatna heula. Jujun salat, salat amal sejen karek diitung. Jujun salat teu salat amal sejen masing numpuk sagede gunung Krakatoa mah diitung hiji-hiji acan kabeh kalau. Agana kadé nya sarola nu pokok salat mah. Bener teu? Masjidna aya di dieu? Pinuh? Pinuh kosong? Jujur saya tong ngawadul sia. Salat berjamaahna sok pinuh sok kosong. Kunaon kosong eueuh jelemaan? Jelemaana memang ada eueuh di dieu? Kamarana. Aya di imah aya. Jadi sarolat di imah. Nah, abet salat di imah. Normal jelemaana teu? Ai normal mah di masjid, pan anu lolong datang ka Rasul ya Rasul, abdi lolong kenging teu salat di imah, menta keringanan pedah lolong, ku Nabi ditaros si lolong kadenge kene sora azan ti masjid ka imam maneh, ka kuping ya Rasul satungtung sora azan kadenge kene ti masjid ka imam maneh, salat maneh di masjid kan lolong kita salat di masjid komo maneh barareunta. Syaratna asal kadenge kene sora azan, mun geus teu kadenge sora azan pek menang teh di masjid. Jadi mun urang dia teu ka masjid berarti geus teu kadenge sora azan, teu make speaker di dia sorana. Nah betek kadengen berarti torek. Jadi urang babakan Cibangkong lamun salatna di ari mah wae berarti tarorek. Naon cenah? Hayu dongeng nu torek teh pan uing mah dongeng. Uing mah sok diganggu ku jin ti baheula ti leuleutik da uing mah jun. Jadi jin dan jun. Keur ngaji baheula sok mau obor sok ditaringalkeun balik ngaji teh ka babaturan atuh uing mah keur lulupatan sorangan teh pas parem obor blak-blak jin murungkut bari ceurik da usaha saha teman teh bisa ngadoa nanaon karek bisa doa terek doa rek dahar dibacakeun doa rek dahar Allahumma barik lana fi marzaqtana wa qina adzabannar bari ceurik ai beunta teh jin teh geus eueuh sigana jin mikir saprak jadi jin aing kakara aya budak leutik rek ngahakan aing sieuneun ternyata jin.
geus rada gede mah uing geus disebut ustaz kubatur teh eta mah blebeg jin teh tujuh marolotot galak cing teh geus bisa maca ayat kursi baca ku ayat kursi karek lima kali maca jin anu genep geus nyingka nu hiji mah anger molotot banal cek aing ieu ya. Bacakeun ayat kursi ka genep kalian molotot keneh bareng keur maca ka tujuh kalian jin anu genep nu geus eueuh daratang deui ngagusur jin anu hiji bari ngomong ka uing punten pak ustaz ieu mah torek cek. Berarti nu torek mah boro-boro jelema jin oge teu sieuneun ku ayat Allah bener teh. Jadi ibu-ibu salakina teh ka masjid berarti torek, aya cara ngelingan jelema torek kumaha? Ditoel bener ce toel ka salaki maneh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ngaji dog wae toel. Pasti ngamuk naca mana itu akal kaing sih kok jelema torek wae jelema jika jelema pirul wae kadenge suara adan mu bapak kadenge normal bapak teh bapak ai bieu suara adan kadenge kadenge cicing wae atuh ka masjid kitu salat kitu atuh dakwah ibu-ibu teh ka salaki teh ula uing wae jeung Kibuhidin tukang dakwah teh kabeh kudu dakwah bener dai lalaki tu dai mata ieu dai ta lalaki awewe daiyah qori awewe haji awewe mubalig awewe lalaki anta awewe lalaki kunta awewe Allahu Akbar Allahu Akbar adanya adan teh toel pak adan cik sakina heu adan cik sadangdutan barina ge gerak ke masjid, beras sholat, moal, moal sholat, moal ke masjid, erek sholat, erek, di mana sholat nak, di imam, macam ajengan ge, di masjid, laki mah, emane di mah, bapak gimana, di imam, berarti awewe atuh bapak, ya, makanya mau kena sholatnya, mending kita tuh ngerti wae, bom, ke masjid, moal bapak, sok, mau ke masjid, balik bere deh, kumama, siunan laki mah teh di bere deh, imam, baru-baru teh di bere, laki mah ngadengnya halangan tujuh poe ke jangar, si rete, pengalaman Pak Jujun, lah, baturan uing masa puluh poe halangan anak teh peting ke 11 nuelan ke bawah menjaga nama tuh hayu barang kes asup kajero kamor budakna kersare nu teka lah cina sien tu tibra cabut labuk naik jitak tehudang berarti tibra der cai suki suk nate pamajikan anak kenyian nasi goreng bari nyanyi malam dahsyat malam asyik sakina bari nginum kopi besok lagi terojo teh anakna lama-lama botak si orang peting teh lili dengan tegeru sing apik si budak ayah nama pahawur halo bu sogera mundi kita hujan mau gini ke masjid na tong eren dawa na ya payung poek batre leur mau itek ceret mau salin lah masih gete pinu lamun kita mah bener tak sok itu tara awe ayeuna mah geuning ka masjid ge salat rek salat ka masjid ge hujan bari nage bapana usum hujan mah di dieu we teh sarua kene di masjid sarua di dieu sarua mending sempet kitu ngomongna mah tong ka masjid atuh pa mama keung di imah we salatna ari sia teh pamajikan setan keur masalah kitna hoream teu jadi balik kanan gerak balik hayo menta cai menta nginum asongkeun nginum aduh nginum we aku aku ai pestek pareum listrik ecek setan teh lanjutkan dengan episode berikutnya mieti mah dieu mah aya naon pa dieu aya naon kurang cenah lain ka digerah sing deukeut aya naon hujan angin dodar gelap jabat proyek listrik jabat tiris kadilah batama tiris nitip curug kana bujal asupkeun curug teh kana bujal pamajikan anak pan proyek teka tempo cik pamajikan teh bapana bae deui mah lain bujal ecek salakina teh tong cek cok deui ge lain curug jadi salah asup nu asupna lain curug kana bujal tapi cingir kana liang irung ba otakna kana teu baraleg wae di dieu mah sholat ya ke masjid siap contohan baru dak sini ke masjid jang mana sok sarolat sholat asok tara oh iya sih bener sih sok sholat tara
salat ke masjid, budak ayeuna kudu rajin ditanya salatna, sabab budak ayeuna mun teu ditanya teu ketat ka salatna bahaya. Padahal Nabi panitah ngadidik budak kita salat heula, muru auladakum bisalah, kita salat anak bane lamun umurna geus 7 mun 10 tahun can daek salat bacak Nabi gebug. Pajujun anak abdi mah 17 tahun can salat padaran. Pajujun anakna hiji nyeun deui, kana naon gableg anak tara salat, bener teu? Budak ayeuna baro sarakola balikna teh jam sabaraha budak teh? Jam 2. Jam 2 datang ka imah ditanya salatna daharna ku maneh ku indungna? Duh, da pitayeun wae maneh mah. Jarang-jarang aya kolot nanya kieu, Ujang geus jam 2 geus salat acan, atos di mana tadi caket sakola, begitu lungsur abdi langsung salat heula meme balik. Heh, isukan marek nanyakeun, bener teu maneh salat di ditu? Tuluy isukna ditalengteng ditatanyakeun ku indungna ka sakola nanyakeun. Mun aya kene urang Cibangkong salat nu kitu babakan Cibangkong anu nanyakeun budak salat kali tu neng nalengteng nanyakeun tah cili uing teh. Mun aya kene nu kitu tah cili uing. Tah cili uing. Teu cili ceuk sairung. Ayeuna mah geuning budak balik jam 2 heuh bari barah baseuhan hujan mah hujanan. Uing ngabaheula aya hujan teh nyumput, ngamiuhan heula sabab lamun baseuh isuk mah bisa sakola da saragam ngan boga hiji. Eta budak ieu mah main perang leutak sagala rupa kan balik sakola teh. Balik ka imah teh berlok ditanya ku kolotna kunaon maju blok maneh? Kunaon? Ngajawabna teh make lagu, aku terjatuh dan tak bisa bangkit lagi. Jabab baseuh baju teh kunaon? Aku tenggelam dalam lautan muka dalam. Telat datang teh ka mana heula, aku tersesat dan tak tahu arah jalan pulang. Ya Allah, bong-bong teh maneh aing nanya sabener-bener ngajawab make lagu, nasib maneh kumamun mah geus eueuh, aku tanpamu bubuk raginang. Naon urusanana uing ningali jam maneh riweuh seteh ari ieu jam saha ditempo ku saha Mas Mulo masalah buat lo teruskan cius ni apa. Oke, saya lanjutkan. Itu merekam hanya 15 menit lagi. Sudah 15 menit ditutup kameranya. Dari sekarang 10 menit bukan 15 menit, itu sudah setengah jam lebih. Batur mah ngurus setengah jam ajengan Muhyiddin, langsung tita di pareuman. Ya geuning ditambahan deui baik lah. 10 menit deui jadi 35 menit meunang. Teruskan. Oke. Pokona jujun yakin urang dieu sarolat kabeh. Alhamdulillah. Pokona mah lamun teu salat ngerakeun bae kata mah heh, mending kene menta paeh weh, buru-buru. Bener serius ih mit amit jadi jalma sarah sholat non bedana jeng bagong atuh eh serius yang ngomong sholat percayalah husnudon uing mah goreng sangka urang dia mah sarolat kabeh. Teruskan di tengah jina teruskan sholat teh alat mi'roj teh tepi ke Allah. Nabi Muhammad geus tepi, urangnya kudu tepi make alat naon sholat. Pertanyaan katilu sok sarolat tara cek urang dia sok sarolat tuluy kan ngajina. Pernah teu urang babakan Cibangkong, urang Cipeuyah ku salat anjeun mi'raj ka Allah? Bagan tanaman mending teu ngarti heula. Pernah teu aceuk ku salat aceuk ngapung ka langit jiga Nabi? Allahu Akbar. Bum! Mi'raj ka langit ka 7 pernah aceuk? Pajujun ngajina bekirieut, lain bekirieut. Percuma aing dionang mahal-mahal ka dia mun teu mau ilmu. Pan kudu beda meureun ngajina, bener teu? Harga mah pan teu nipu lain. Aing mah blak-blakan ngomongna ngerakeun aing teu ngaji mah bener teu? Kudu boga ilmu anu fresh, anu nambahan pengetahuan, bener teu? Waduh nyaan meuli baju ti Bunda Mirfat mah euy aralus masing mahal ge. Kan kitu. Nyaan euy meuli baju meuli korma di dinya mah alus. Nyaan euy meuli asin di tukang asin di Ciminyak ke si eta mah alus mahal si hargana tapi alus. Kan kitu. Manya uing ngajina ngadongeng Nabi Muhammad dijemput, terus malaikat Jibril teras digugahkeun, teras dicana ka sumur jam-jam atuh nyaheun. Atuh budak leutik oge ngadongeng eta mah. Teruskan ya. Serius ngaji, seresep uing, wey. Tepuk tangan dulu untuk Anda.
luar biasa, masyarakat nampuhan rebu tapi aman, usum seri-seri, usum regep-regep, tak iya pengajian alus, jelema alus, wah panggungnya masih git letik. Hebat, bongkar deh si isuk bisi manjar diror. Itu masih git ya masih git. Hebat luar biasa, yang bisa anturutan kau yang ah. Yang acara pasantren aing mek ya. Oh hebat, kreatif ya. Nyaan euy babakan Cipeuyah Tanjung Wangi Kecamatan Muncang Lebak mah. Gaul ternyata nya. Padahal presiden ting Jokowi ting lain di dieu. Ampura-ampura euy. Perlata salat Allahu Akbar. Pung ka langit. Pak Jujun beuti lain lieur uing nanya pernah encan. Cek si ibu Pak Jujun, nini teh sholat teh tibu budak tapi kaboga budak tapi kata boga budak geus menopos geus teu bisa boga budak tapi kaina nini geus bubudakeun panjang umur nini teh Jang Jujun asok sholat tileuleutik tibu budak pi kaboga budak pi kata boga budak pi kabubudakeun tapi dacan pernah sholat nini ngapung ka langit Jang Jujun masuk araraneh wae ngaji teh sholat anjen can ngapung ka langit berarti can tepi mi'raj ka Allah jadi nu bener sholat kudu ngapung ah liur Pak Jujun iraha atu ngapung oce mah sholat dengan ukur tepi kana sajadah weh teu ngapung-ngapung nya sholat eta mah mal ngapung da ngaranna ge eta mah sholat syariat waktu nage ditangtukeun kiblat nage ditangtukeun rokaatna ditangtu babacaan anak ini tangtu inna sholata kanat alal mu'minina kitabam mawkuta tangtu waktuna lohor asar maghrib isa subuh jeng sunat anu sejen nah kiblatna tangtu fawalli wajhaka syatral masjidil haram yang hareupna ka Masjidil Haram. Di mana Masjidil Haram teh mun ti dieu lebah mana? Kiblat. Kebelah mana kiblat mun ti dieu? Kulon, wetan, kidul, kaler. Jadi urang dieu mah malikna kudu ka nah abet kudu ka kulon sabab Ka'bahna kuloneun babakan ci. Cipeuyah babakan Cibang. Tong. Jujun mah genep bulan ka tukang salat malik ka wetan. Nah abet ka wetan Pak Jujun apan uing cicing di nagara nu belah kuloneun Mekah, ngaranna Maroko. Aing balik kawetan, aing urang babakan Cibang koma ulah sholat balik kawetan. Hayo jika aki-aki ti Garut balik ti Mekah sholat balik kawetan. Cekin cunat teh, abah ngaku naon balik ti Haji sholat jadi balik kawetan. Dengan gayanya si abah ngaja dong si abacan ke Mekah. Di Mekah mah sholat kamana we malikna bebas. Nyanya di Mekah mah kamana malikna dak nu kuloneun Ka'bah kawetan, wetaneun Ka'bah, kakulon kiduleun Ka'bah. Kakaler kaleren Ka'bah, kakidul da kabe wajib yang hareup ka kiblat syariat karena ka. Babacaanana tangtu Allahu Akbaru Kabiro aya pek. Amu Allahumma ba'id baini pek teu kudu ribut gara-gara babacaan. Pertanyaanana, salat eta geus tepi ka Allah acan? Acan. Boro-boro salat di masjid di dieu, boro-boro salat di babakan Cipeuyah. Sholat di Ka'bah tepi ka ditu can tepi ka Allah karek tepi kana batu hideung anu pasagi opat ngaranna Ka'bah pan aya urang Cianjur Selatan ngagebug uing di Mekah ngobrol dal bari leumpang teh aya salat bareng ieu Ka'bah di jajaran ka hiji da ngagebug iaan cenah jang ayeuna mah akang teh salat teh nyeri teh digebug aing berarti si eta salatna kamari teu nyaan karena syarat malik nabet nyaan kang apan Ka'bah na katempo jadi marukna bareng datang ke Mekah terek nyembah ka fal ya'budu robba nah gini ngafal gerak ibadah ajen ke pangeran iya bae tul jadi lain titah nyembah batu titah nyembah pangeran nu kagungan iya bae geus tepi ka Allah acan acan sholat nu 17 rokaat lohor asar maghrib isya subuh ditambah ku sunat-sunatna karek nepikeun tarang urang Ciminyak kana sajadah karek bisa nepikeun tarang urang babakan Cipeuyah kana sajadah tuur tepi kana sajadah
Dampal leungeun tepi kana saja, dampal suku tepi kana saja. Geus tepi ka Allah acan. Terus nu tepi ka Allah naon? Babacaanna pajujun ah karek tepi ka makmum. Imam siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, beut ngajawab amin. Sabab kadenge berarti babacaan mah karek tepi kana ceuli batur. Nu tepi ka Allah mah lain eta, nu tepi ka Allah naon? Nu tepi ka Allah mah zikir ka Gusti Allah. Hate nu eling ka Gusti ngaranna ceuk ahli tasawuf salat torekat. Ai salat torekat salat naon? Lain salat jawariyah, lain salat awak, tapi salat kolbu. Nyang hareupna ka mana? Nyang hareupna ka Allah, lain ka kiblat syariat, tapi ka Allah. Waktuna ditangtukeun henteu. Satungtung nyawa aya dina raga, di dinya kudu salat. Tetep kudu aya salat. Nu salat lain awakna tapi kolbuna. Jadi ieu nu salatna zikrullah. Di mana dalilna? Wa aqimis salata li zikri. Adegkeun salat keur zikir ka kami. Wing rek nanya, salat heula dikir heula? Salat heula dikir heula? Geus salat terus? Aing nyaho geu dimaksud ku urang dia dikir teh wiridan. Eta salat heula dikir heula? Ngajawabna kompak. Dikir heula, salat heula berarti wiridan. Wiridan mah salat, geus salat terus? Dikir wiridan maksudna. Beres wiridan, tuluy kaluar ti masigit, nu ka kebon ngebon deui, nu ka dagang dagang deui, nu nyupir nyetiran deui, eureun dikirna? Jawab tong sieun salah, eureun dikirna? Paingan atau di kebon nampolan wates batur da eureun dikirna? Paingan atau keur dagang ngabohong dagangna da eureun dikirna? Paingan atuh keur digolodog batur jeung tatangga ngobrol ngomongkeun kagorengan batur da eureun zikirna. Paingan pejabat ngajedog mimpin rakyat lain jujur malah ngabangsat duit rakyat da keur ngajabatna eureun zikirna. Bener teu? Salatna eureun, zikirna teu meunang eureun. Justru maneh ngadegkeun salat teh keur zikir. Hartina lohor nama beres, ti lohor ka asar zikirna teu meunang eureun. Salat lahir nama eureun, tapi salat batinna teu meunang eureun. Di mana salat batin? Di dieu ayana. Naon eta? Mik diketrokan. Balikan deui. Eta teh naon? Mik diketrokan lain bendung. Tapi kunaon uing ngetrokan mik? Na beut di dieu. Henteu di dieu. Komo di dieu mah. Tapi beut di dieu. Sabab dititah ku Rasulullah na di dinya. Dau Rasul dengekeun. At-taqwa hahuna. At-taqwa hahuna. At-taqwa hahuna. Takwa teh di dieu tilu kali nah hadisna ge. Bari Rasul teh masihan isyarat nah hadisna teh dua ramo hanapeun susu belah kenca. Geus sok ragap susuna. Nya kumaneh mah nya ku urang teh renteng komo nini-nini mah. Kamari di pangajian anu ngagorowok nini-nini, Pak Jujun di dieu, sumuhun Ceng Teni, da ieu mah susu nini ngaplek kaluhurkeun heula. Kaluhur kana lah. Sok engke uik di dieu coba bari ngagoler nyaragap hanepeun susu belah kenca simpas aya nu deg-degan di jero. Naon teteh? Jantung. Naon teteh? Jantung. Jantung berdetak, detak jan. Ciri jelema hirup teh lamun jantungna masih keneh. Dek, dek lamun jantungna geus eueuh eta berarti paeh, bener teh? Aya jelema rigering dibawa ke rumah sakit teu sadar ngajepat teh 2 tahun di rumah sakit tapi make alat deteksi jantung gini sok aya alatna titit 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 nasarari oh nya ganti ganti tutut ieu teh nu bener titit apa tutut nya angge saya titit teh titit kumaha sia awer mikir naon ah
Daing mah niatna ge keur nyapertikeun alat pemacu jantung. Titit, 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 titit. Kitu grafikna ge kitu wae nya. Eta teh ciri eta jelema teh hirup keneh. Matak disebutna ge karekoma. Masih geus 2 taun aja pat aya keneh titit, titit teh disebutkeun paek koma we. Lamun tiba-tiba tit, titik. Tadi mah koma, lamun tit, titik paek. Ngerti maksudnya, ngerti? Jadi sepanjang jantungna berdetak eta berarti hirup. Sekarang saya nanya, ari ucing hirup jantungna jalan? Anjing hirup jantungna jalan? Domba hirup jantungna jalan? Berarti kabeh alat pemicu kehirupanana jantung. Pertanyaanana, ai jantung urang jeung jantung ucing hayang disaruakeun ku Allah henteu? Hayang sarua jantung maneh jeung jantung monyet? Hayang disaruakeun jantung maneh jeung jantung anjing? Hayang beda teh? Hayang beda? Kumaha cara ngabedakeunana? Jantung maneh mah ulah ngadetak cicing atuh. Detak jantungna kudu aya zikir di jerona. Matak zikir tong diteuneun di luhur menara masjid. Allah diteuneun luhur menara masjid ngajeblak pagede-gede. Dijieun kaligrafi tapalkeun dina tembok. Jadi nu dikirna teh tembok ge jeung menara. Ari hate jelemana paroho ka Allah. Pahat Allah kana hate. Talkinkeun Allah na kana hate. Lakinu mautakum la ilaha. Takin nu maot ku kalimah la ilaha. Mana nu maot? Tak ieu nu paeh teh tah. Lain nu ngajepat sahosan tak ieu nu paeh. Tah. Tu nu nangtung. Tu nu diuk tu nu ditukong tu. Tu nu deukeut imah. Tu deukeut kanang. Kanang nah. Tu tah tah di lantai 2 masih gigit. Tah nu dihandap. Tah nu dariuk di panggung. Tah nu keur ngomong. Nu pae, pajujur mah geuning nyebut pae sakitu capetang, capetang sote biwirna, tutunjuk sote curugna, bedas sote soratna, nu sok modar mah hatena. Geuning buktina maneh salat hate ka mana meni? Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, ai biwir, ai hate duit 10.000 ka bana. Sok sia jujur sesok aya nu kitu tara. Allahu Akbar cek bibir subhana rabbiyal azimi cek hati asana ada dompet sami Allah da Allah na dompet pancetetan hutang doang Allahu Akbar subhana rabbiyal oh ingat dijajankan ku si dede ke warung Allahu Akbar rabbi firingan 10.000-7.000 pamulana kemana ya Allahu Akbar dina laci gitu Allahu Akbar atahiyat da Allah na laci bangusti kemana tuh 7.000 pamulana dipake mali seblak bapak lumayan sama ngkoken assalamualaikum oh inget di pekamayar hutang ka CEE aya nu sholat bari kitu hatena ta eta sholat sia teh modar ta teh sholat sia teh modar ta teh ulah ngarasa hebat eta sholat teh paeh sabab awakna wungkul ungkeut-ungkeudan bibirna wungkul geger nyeman hate maneh modar boro-boro sholat di masjid di dieu sholat hareupeun Ka'bah disebut ku Allah lain keur sholat keur heheotan jeung keur kekeprok lain cekuring cekuran surat Al-Anfal baca wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiyah jeung maranehna teh keur salat sok sanajan salat hareupeun Ka'bah kecuali keur heheotan jeung keur kekeprok jig init ka Mekah taroskeun ka bunda bunda mah sataun bisa 4 kali ka Mekah bahkan 5 kali 6 kali ka Mekah sabab tiap sasi aya angkat sok dibimbing bayangkeun 6-7 kali sataun geus teu kaitung ka Mekah pangnanyakeun ka bunda aya teu nu salat di Mekah bari heotan eueuh aing kamari terakhir tak ka Mekah tabukna ge can pati jabri didugulan di ditu tuh tapi alhamdulillah disebut kasep aing bukit teh entak ah sigana merek ponok buk teh disebut kasep buuk didugulan uing sholat ingal ungal ungal lain sholat uing ungal umroh ungal di Mekah neangan jelma sholat bari heotan eweh pika enak itu manggihan oh jelma Allahu Akbar kunaon sareuri jeung anu apal coba nyanyi saya nyanyi kabeh nu apal teh nyanyi nyeri huntu sia sakitnya tuh di sini sakitnya tuh di sini sakitnya tuh di sini
Sakitnya tuh di sini, kau menduakan aku sakit, sakit, sakitnya tuh di. Apa kabeh bari nunjukkan saku da teu kabelet duit mun kusa lakina tara dibere balanya. Bawa nu salat ki, Allahu Akbar. Apa dewe mane? Da aku mah apa? Antum. Cuma seling. Meni kompak si tehnya urang dieu. Si orang-orang dia marah rajinnya. Eh, dah tak harus lagi rajin Pak Jujun, nah, luar biasa nuhun. Ul huwallahu ahad. Luar biasa. Ul a'udhu bi rabbin nas. Hebat. Kul ya ayyuhal kafirun. Hebat. Berkah ya kampung baik ya ma. Ul a'udhu bi rabbil falak. Luar biasa. Berkah nuhun. Kabeh ayat tina kul apal kan luar biasa. Ul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qabl kana aktsaruhum musyrikin. Bisa kita cari cing? Oh nu tadi mah kuliah we bener apal teh nya? Atau anak aing nu teh kabisaeun? Bina-bina, ih, aing mah aiku ayat kuliah kulhu, aing lagu apal kabe. Matahari, mata sapi yang menggantung di langit. Ya, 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 ya. Dengarlah raku, suara hati ini. Lagu-lagu ya, lagu etana. Saat etana. Cing. Dengarlah raku, suara hati ini memanggil namamu karena separuh aku. Kalian luar biasa. Apa? Hei, kenapa kamu kalau nonton dangdut suka aja bilang? Apa? Lalu ngosot siapa lagu manya? Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di sana mengendarai kereta malam. Apa? Atuh Pak Jujun kumada ceuteu resep hiburan. Atuh kan bae alus da lain teu meunang hiburan ngan ulah kitu siama ari Quran ngan apar teh kuliah kulhu teu naek-naek. Ari lagu timiti lagu baheula pikeun lagu ayeuna aya teu gableg ka era sateu ku Allah juring. Amit amit sih. Cing atuh naek-naek saeutik atuh sapoe saayat maca Quran. Diapalkeun pan sataun teh geus apal 365 ayat. Ieu mah amit-amit lagunya ku kabeh. Hay Pak Jujun eta apal aing mah Quran 5 juz mah katalar. Nyanyi apal. Hay maneh. Kade ulah kaleuwihan nya. Bu, atuh Pak Jujun resep ca eceh resep hiburanna pake atuh kana ibadah. Mana tadi uje baheula geuning almarhum pisaan. Lai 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 panggil aku si Jablay dipakai lagam sholawat ya Rasulullah salamun alaik alus wing ta pemuda idaman yang sok dipakai lagam sholawat pemuda idaman jadi pakai lagam sholawat kain matar ngalagu eta ya Nabi salam alaika gitu atau yang Rasul Assalamualaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika genah isi hoream salawat Allahumma sok ganti logam kereta malam. Bari nyang bari maca baci bari nyamel ya Rasulullah
mana? Ya Rafi Asya Adfatayaji Ya Uhailal Ju mungkin lah berkat dan beri solawatan yang mana gak bener bawang nagar dekeneh tutuan jugit jagit jugit jagit jug salah kira nolol kawang dapur awe awe tak dengar kalongun aing jelema loba kieu mah tiap ningali jam terus terus mah capek sami capek kumaha pa jujun capek karunya teh ka jujun jaro mah meni kieu-kieu teh boga raya teh pa jaro sigana ajengan pae ke kajeun teh urang dieu mah geus tong ngomong sia odah si mae saro si mae muna tangarenen sia ngaharewa sakadehna sia bieu. Eh si Maisaroh jeung si Maimunah aya. Sobat Dalit si eta mah moyan ge bareng Maisaroh moe sira Maimunah moe maneh. Tah ngomong si abi kadenge si masih ngarewes ka kadenge celeng mah jiga lentah tapi kadinya ngomong bae atuh jadi bayar. Kitu si kadenge. Teruskan teruskan. Tepikeun ka. Tepikeun ka. Tepi ka subuh. Astagfirullahaladzim, emang aing golek jika subuh apapun tapi madinah sih. Oke, saya lanjutkan. Kamera semuanya tutup, HP tutup. Oke, thank you.